Pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng panggobarahna. Mang Jaya sapara kanca bari neraskeun hanca dongeng katunda. Carios nyambung judulna nyata Eulis Ani. Ieu dongeng para wargi karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-23. Ka-22 urang sami-sami ngabandungan harita para wargi Gan Abdul parantos mayar sametan ka Gan Uli atuh sametana namung 1 juta dina waktos 4 sasi janten 2 juta bunga na we aduh renten na bae sakitu tapi sok sanaos kitu ku Gan Abdul dibayar para wargi keun anu melegna mah dangge Gan Uhud dia teu para wargi marukan teh. Marukan data rejeki haram tete para mitra ngadara duit renten model gitu neken pisan jenah neken pisan ka pihak jalmi anu nuju dina kaayaan menderita sedengken para mitra sadaya atu doa jalmi nuju menderita teraniaya jenah sok inta ditampi para mitra insya Allah ditampi kunu maha kawasa. Itu diantawisna mangga urang teraskeun hanca dongeng nu judulna Eulis Ani. Bagian ka-23 mangga urang teraskeun harita Gan Uhdi parantos mulihnya kitunya. Gan Uhdi parantos mulih atuh nuju ngobrol keneh antawis Aki Ahmad Gan Abdul sareng Pak RT. Para wargi sakinya Bu RT teu aya. Ngajeng ka Bapak RT. Aki kalih Pak RT. Aya naon agan? Nembe saurang nu dibayar ku simkuring. Sametanana pun bojo almarhumah teh nanging teu nutup kamungkinan. Aya pihak sanes nu ngahutangkeun ka pun bojo bari dugi ka ayeuna.
Aki bae Pak RT sareng aki kersa ngabantuan kasim kuring ngawartoskeun ngeunaan saha-sahana nu aya patula patalina sareng pun bojo almarhumah dina soal hutang piutang. Oge kitu aki Pak RT. Tong bujeng sakedik dalah dina ageung nage insyaallah kusim kuring dibayar. Atu cenah teu kacumponan sakaligus panginten kumawe cara nama dicicil sareng sajabina ti eta. Atus tangto sim kuring bade milarian kanggo namih-namih. Dariana keur nyaritana gan Abdul ka Pa RT jeung ka Aki Ahmad. Agat ari sakaterang aki mah samantanyi isa teh mungka gan Udi Wungkul. Nanging duka ikan usanesna mah aki mah teu apa. Panginten engke ka payuna upami neng geulis parantos tenang manahna tos janglar tiasa ditaros we anjeunanana. Memang leres sakaterang sim kuring oge mungka gan Udi Wungkul tete. Kaungan samantara tegan duka ikan usanesma kirang apal munga sakumaha kasauran aki nembe. Hal eta tiasa engke ditaroskeun ka eulis. Pokna Pa RT deui. Harita teh para mitra sadaya negeskeun caritaan Aki Ahmad. Sarua atuh manehna ngarasa poe keneh-keneh ku kaaya. Gan Uhdi nugis dibayar cikeni. Keur kitu jebul eulis datang kalayan diiringkeun ku Nini Isih jeung Bu RT. Gek diukareupeun bapana bari ngingsreuk keneh ceuri. Najan henteu tarik kawas tadi eulis tumanya kanu jadi bapa. Kumaha apa natos dibayar ka Gan Uhdi teh? Geulis geulis. Kukituna sing tenang ulah dipake leutik hate keur hidep mah anakku. Walon Gan Abdul Daria. Eta we cenah ageung geuningnya apa? Ka kupingna teh mun ini kal jumlahna ti kawit anu ieu. Janten 2 juta. Wah, ulah dipake pikiran teuing suah gede leutik nama anaking. Nu penting asal aya pakeunana we pikeun mayarna. Dina eueuhna ge meureun bapa teh barang siar bakal narekahanana. Ngan ayeuna mah geus beres perkara hutang ka Gan Uhdi. Nganyaita kekeh gening denca kerami harap kahidap. Mika cinta kahidap. Hayang hirup babarengan dinanggoning paheyek-heyek lengan paantai-antai tangan. Kumaha sanyana sikap hidap te anaki. Gan Abdul hayang nyaho. Kumaha sikap pamanangana pandangan eulis anu sanyana. Ngeunaan dencakra. Mami harap ngayang ngahiji laki rabi rumah tangga jeung eulis ani. Sanaos dugi ka iraha bae oge rupina abdi mah tetep we dina pamadegan. Anu waktos tadi didugikeun tea moal bade pindah cai pindah pileum pangan apa? Tatagna keur eulis nyaritana bari satekah polah nahan piceurikeun. Cipanon maseuhan kana beungeutna diusapan lalauna. Gan Abdul neuteup antepna keur kanu janten putra dibarengan ku kanyaah nu taya beb.
najan kitu tetep ngarasa panasaran. Oh, jadi hidup teh tetep nolaknya. Leres apa saja biti abdi. Memang teu bogoh teh sareng rasa ku cara-cara mun ras ku cara-carana. Make di ieu naon teh dihubungkeun sareng sametan sagala. Nulangku utamina mah abdi teh acara yang maksad hoyong rumah tangga apa. Abdi mah hoyong didamel heula, hoyong janten guru manawi engke. Dina teh lulus luyu sareng pangharepan kali cita-cita abdi apa? Eulis nerangkeun ngeunaan cita-cita manehna. Manehna hayang ngabdikeun diri jadi guru lantaran memang sakolana ge di SPG. Luyu jeung cita-citana hayang ngajar di sakola dasar. Nya, kitunya maksud hidup teh nya. Leres apa mungkin hanya kawe. Mak kabujeng di mana abdi parantos ngalaksanakeun tugas. Mangkaning salami ieu apanan abdi tetos ngarepotkeun pisan ka emak teh. Dua leungeuna dipake nungkupan beungeut dibarengan ku piceurikeun anu geus nyedek. Malah ceurik tuluy ka nyenyerian ngaguk-guk pangpang nama ngarasa tegena. Lagu kalah hasilna nu jadi indung geus miheulaan mulih ka jati mulang ka asal. Dipundhut ku nu rahayu di kunu maha kawasa sedeng jerih payah manehna nepi kalulus di SPG teh eueuh deui iwati indungna para mitra sadaya ceuk paribasana mah cenah ngan sabeula anu nanggung dirina lantaran bapana mah cul jeun leos weh geus teu mikir-mikir. Naha manehna boga tetesan getih sorangan atawa henteu. Kari-kari ayeuna manehna geus lulus di SPG. Anu mungkin dina waktu anu moalila geus manehna ngilu testing ngahayang ngajar di sakola dasar. Di mana manehna geus mancen gawe, manehna hayang nyenangkeun jadi indung. Kari-kari indungna parantos tilar dunya. Nuaraya didinya para wargi kasuk bu RT nini isih teburung milu ngangres. Milu nyurucut-nyurucut genci mata. Ngarasa kagagas, ngangres ku kedali sana eli seperti nu dikedalkeun mangsa harita. Atuh gan Abdul ngusapan eulis baripok. Geus anaking. Sua mah hidup, urang duakeun we, sangkan anjeuna ditampi iman Islamna. Dihapunten sagarupi dosa perdosaanana. Kalayaan dilegakeun di alam kuburna, dicaangkeun di alam kuburna. Kalayaan di ditu teh mugi dipernahkeun di tempat anu mulia, luyu sareng kaayaan. Anu saleresna anaki baris tenang mah hidup mah di ditu upama teh mah sagala rupa cita-cita hidup sagala rupa pamaksudan hidup bisa tinekanan bisa kahontal anaki keun bapa satekah pola baris ngabantu ka hidup. Bapak satekah pola ngabantu kahidep tur sakumaha janji bapak.
Yen bapa ge moal incah bali lahan ka mana-mana deui bari tuluy we di dieu marengan hideup. Dah kitu anaki. Laras eta pamaksadan apa teh? Nah kumaha tuari embu-embu enak. Tulis ngepip seket kanu jadi bapa. Gan abdua terus imut ngegelenyuk. Matak greger jeung matak tenang kana hate nu jadi anak. Ningali kaayaan kitu mah eulis teh ningali nu jadi bapana. Nya anaking apa baris marengan hidup di dieu. Upeuriheun baheula pate joledar culjeun ngantep kanu jadi anak. Tah welas-welasan taun bapa ngantep ayeuna dina mangsa emah hidup geus eueuh. Mulih ka jati mulang ka asa dipunut kunu rahayu dipenta kunu maha kawasa. Kawajiban apa dina ngoni ngurus ngamumula diri hidup kitu tah nami anakna. Katampi pisan apa? Sagari pika sayan apa teh upami kitu kaayaan nami. Namun nu dianggo karempan teh nya. Tawis apa sang ibu enak. Nan kaayaanu jadi bapana jeung indung terena. Ngasoheula para wargi ngaso. Kitu kunu jadi anak deui-deui gan Abdul kalah imut ngegelenyu sikepna es tuning tenang nangtu ponok itu naon-naon saleresna abdi mah teu miharap apa ponok jodoh atanapi pepegatan sareng Bu Ena hayoh ke majarkeun gara-gara abdi. Anta kitu anak. Nan apanan hidup ge apal meureun kana sikepna Bu Ena. Yakin geus karasa apan ku hidup teh henteu nyaaheun ka hidup teh. Nya kitu deui ti heula ge atuh saban-saban apa hayang tepung jeung hidup. Sok dicarek, sok diulah-ulah ta kitu. Utamana mah deui mah apa teh. Ngarasa geus cape ku ayana ngahiji terus teh. Cape atuh kesel ningali sikep nu kasar kanu jadi salaki. Cape jeung kesel ku ayana teu nyaah kanu jadi anak. Cape jeung kesel ku omong-omonganana nu lolobana mah matak tugenah jeung matak nyeri keur apa teh anaki. Nu matak teu nurut mah ka apa
teu bisa diomean teh mah, nyata ya jalan sejen iwati nurutkeun kana rencana saperti nu bieu dikedalkeun ku apa. Nyata mah teu langkung apa, abdi mah moal tiasa ngawagel, oge moal tiasa miwaran. Aki Ahmad jeung Pak RT katut Ibu RT jeung Nini Isi pating arungut para mitra ngabandungan obrolan antara anak jeung bapa. Tanda nu nganyakeun baris ngarasa panuju kana kekecapan eulis. Sok sanajan eulis budak keneh geus katingali cenah koloteuna teh. Jeung oge manehna panuju kana siket Gam Abdul. Anu mana ayeuna mah Gan Abdul para mitra sadaya. Hakatingali manehna teh mung ditincak-tincak teuing mah kunu jadi pamajikan. Nu satrasna Aki Ahmad nyarita ka eulis. Eulis anak ing kakak-kakak teh bawa peranyar teh kakak antara aki jeung tuang Rama badami perkara hutang teh nya tuang Rama teh tumaros ka aki sareng ka Pak RT. Naroskeun mamanawian hideup boga keneh utang sametan kanulian sajabi ti kagan uhdi mun aki teh apanan poe keun aki teh teu apal nu apal nangan kagan uhdi wungkul pedah peuting kamari ka dieu nagih teh nya kanu sejena mah upama aya teh mah lebeng teu apal aki teh anaki. Kukituna sugan aya keneh nu sejena bisi aya keneh hutang-hutang hidup jeung hutang mah hidup masih keneh aya kanu sejen geura caritakeun geura wakcakeun geura balakakeun ka tuang Rama anaki mengpeung kasaksi ku aki jeung sadayana para sesepuh. Aki Ahmad nerangkeun perkara kapanasaran. Gan Abdul tea anu hayang nyaho ngeunaan hutang-hutangna eulis. Bisik aya ka pihak liana sajaba ti Kagan Uhdi teh. Eulis kalah ka ngahuleng meni anteng nakel. Tibatan manehna gagancangan mere jawaban. Mu aya eulis bangun anu ngarasa bingung. Bingung nalang sahate utamana mah ngarasa bingung jeung era deuih kunu jadi bapa. Rajeun teh mah ayeuna aya bet kabagian kudu mayaran hutang. Eta sababna keur eulis ngarasa heurin kuleta, ngarasa bingung. Gelis caritakeun Nyai gelis pokona mah wakcakeun ka apa balakakeun we blak-blakan caritakeun ulah aya nu didingding kelir di sindang siloka blak-blakan we nyarita Gan Abdul Noel kanu janten putra bari ngagentraan lalaunan apa. Eulis ngalieuk ka Gan Abdul katara beuki reueuh ka para mitra paroman eulis. Siga nu nya-nya aya dina kaayaan anu sing sarwa bingung. Sakumaha tadi nu dicaritakeun ku aki hidep teh? Memang jeung sanyana apa teh ngarasa panasaran ngeunaan kaayaan hidep. Bisi boga keneh hutang kanulian. Salian ti Kagan Uhdi tah kitu anaki. Kukituna muga ulah dijadikeun bang balu. Ayeuna mah serengkeun sing sakur hutang-hutang hidep ka apa. Insyaallah ku apa baris di pikiran. Ulah make jeung ngarasa bingung sagala. Leuwih hade wakcakeun masing balaka. Leuwih hade terus terang bejakeun ka apa ayeuna keneh nyai. Kasaha deui hutang-hutang teh sok. Ulah rek asa-asa. Nya soheula para mitra anu mulia,
Ngaso heula ngaso ngaso. Sami ngadangukeun ieu dongeng. Harita atuh ngabandungan caritaan Gan Abdul. Pak RT, para wargi sadaya harita teh ngilu jabung tumalapung. Da kitu anaking ulasa bingung jeung nalangsa atuh. Leuwih hade bebe jawe terus terang ka apa hidep. Lantaran kawajiban apa hidep apanan keur memeresna. Bikin mayaranana, najan gitu upama tiama hidup mung terus terang ke naon-naon meren apa ge moal nyalahkan ke hidup gelis. Wijaksana nakra nyaritana Pak RT yen moal maksa ke elisan upama tiama elis mungin terus terang. Sok terus terang nyarios kadinya gelis ularek asa-asa. Nini isih ge ngarasa penasaran jeng memang anjeuna ge apanan teu apaleun kana kaayaan usanyana. Naha kasaha deui sanyana eulis bogaeun hutangna teh. Kalah ku padanitah mah, najan sakumaha bingung nage teu burung eulis maksa keun nyarita. Apa? Aya naon anaki? Mangga abdi bade terus terang. Kalayan mugia aki sareng Pak RT kalih Nini oge Ibu RT. Kersa ngiri ngabandungan. Sok-sok gelis kadinya sok aki nyiring ke Bandungan ye teh. Bapak ge nyiring nyaksian bager cek Pak RT. Sok gerah saurkeun kadinya anaki. Ulah rek asa-asa naon-naon ye pikeun kasayan sadayana mah khususna ye pikeun keur kabagjaan urang sarerea keur diri hidep tak itu anaki. Eulis ngareret sagemblengna ka Gan Abdul kalayan pok dan nyarita semudu marida. Aku maha kapanasaran apa mangaku abdi sejak diwaler. Mugi leres-leres we apa kersa ngabantu atanapi melaan ka abdi. Sing percaya anakin, sing yakin. Apa baris nikahnya ah lahir batin kadiri hidup anakin. Aya deui nu baris dibelaan ku apa ti jangga ti mimiti ayeuna mah yeuh. Tung nepi ka jag. Di apa sorangan? Hidep gumelar ka alam dunya ku perantaran indung jeung Inung anu nganung bapa nu ngayuga. Bapa naon disebutna, kolot naon kasebutna upama teu mikanyaah kanu jadi anak geus. Perkara anu katukang-tukang apa menta dihampura. Lantaran apa geus rumah sasalah apa teh. Geus culjeun kanu jadi anak jeung pamajikan. Kukituna sok. Ayeuna mah ulah asa-asa teu kudu salep.
hayang deui. Yen apa baris nya-nya mikanya ka hidep. Baris nya-nya dina melaan ka hidep anakin. Tandesna keur nyaritanagan Abdul nu dipalar sangka nu jadi anak. Teu ngarasa. Maham atawa setengah hate dina percayana. Tak itu geuning saur apa hidep ge anakin? Ceuk Pak RT. Asana mah pokona mah teu pantes upama hidep ngarasa ragu-ragu atawa asa-asa nyai. Cok kadinya caritakeun wacakeun euy masing balaka. Kitu tah ameh tereh rengsek tereh beres kitu. Aki Ahmad ngadeudeul para mitra sangkan eulis. Gancangna ngajelaskeun sing sakur anu aya dina kareteg hatena ngedalkeun ka jembaran hatena. Anu matak mah ngawe tu ayeuna mah geulis geura terus terang satarabasna kadinya. Luyu sareng ka aya nu sanyana bageur. Pokona mah tadi ge disebutkeun ulah aya nu didingding clear di sidang siloka blak-blakan we nyarita ka apa hideup. Nini isih ge miharep supaya eulis henteu ngangkekeun deui pikeun terus terang ka Gan Abdul. Regreg oge hate eulis ari pada ngarojong kitu. Hatena bangetnya ngarasa bagja, bangetnya ngarasa sugema. Ku ayana kadedeuh jeung kanyaah ti sarerea anu sami kumpul ngariung, bari berang peutingi apanan tara jauh ti manehna. Apa memang leres salian ti ka Gan Uhdi teh? Abdi teh gaduh sametan ka nu sanesna. Sanaos teu ageung oge nanging upami jumlahna di jumlah jamleh mah. Nya lumayan oge utami nama artos tilas kabutuh abdi. Salami abdi sakola apa? Teunanaon sok atuh caritakeun. Teunanaon ngan ayeuna mah geura bejakeun terus terang ka apa kasaha hidep boga hutang. Mangga apa aya catetanana dina laci meja. Kebade dibantun heula ku abdinya. Eujig atuh ngaraka saksi ku sarerea. Eulis sarita kerenang tung kebat ka jero imah. Tekung siri lages gurunyung deui datang bari mawa salamar kertas. Nugeus aya tulisanana. Eta kertas sarita kene disodorkeun ka Gan Abdul bari pokna. Mangga geura uningaan ku apa? Cok adieu atuh. Gan Abdul nampanan eta kertas tuluy ku anjeuna ditelek-telek. Sarupa-sarupana nu aya dina eta kertas. Bari ningalian eta catetan teh, Gan Abdul manggut sababara kali. Terus ku anjeuna ditingalikeun ka Pa RT jeung ka Aki Ahmad. Bari disaksian ku Nini Isih, ku Ukra jeung ku Bu RT. Ngahaja ditingalikeun ngarah taya nu ngarasa panasaran ngeunaan hutang-hutangna eulis sarita teh para wargi. Nah saheula padahal teu kana diwartos kenya. Ai hutang mah cenah ka batur namung ieu mah hal luar biasa rupina para wargi. Dugi ka eta kedah digambarkeun kalayan dugi ka bubuk leutikna para wargi. Ngasoheula ngaso. Sami-sami ngadangukeun dongeng.
Sanggeus pada ningalian mah bari sarerea ngarasa ngarti jeung ngamaklum kana eusi eta tulisan. Menerangkeun jumlah hutang tea eta kertas terus dibikin deui ka Gan Abdul. Atuh geus kitu mah Gan Abdul pok da carita kalayan Dariana keur. Itu tah para sepuh sadaya. Kalayan nu saleresna mah janten sadaya ge parantos uninga ayeuna. Kana jumlah kana ageungna sametan. Nanging sanggem simkuring ngeunaan eta sametan teu sabaraha ageung. Kalain sanggem simkuring kanggo memeresna kanggo ngalunasan sadayana. Moal aya nu disesakeun. Atuh nuhun agan. Memang eta nu dipiharep ku simkuring oge. Mugi-mugi we urang sadaya dipapalin kalancaran kanggo ngalaksanakeunana agan. Leres pisan Pak RT. Nyamang atuh aki ge masrahkeun we ka ganjun. Kanggo ngalaksanakeunana sagarupina mugi leres-leres enggal tiasa direngsekeun. Luyu sareng nu dipiharep. Mung bisi priyogi ku tanaga aki utamina mah kanggo milemun miang kanu siap kanu tebi sabertos ka gunung datar sareng ka pamarisen. Aki teh siap kanggo nyarenganana. Dalamun diutus sungkul oge aki teh moal mumpang agad. Mangga aki hatur nuhun kana kasayan. Kantenan simkuring nampi pisan kana kasayan aki. Nuhun mung bade dikawitanana enjing bae pangidan aki dai nama tosonten kaayanana walura. Sae kitu ge aga. Aki mah sejang ngarojong we aga. Najan kumaha aki Ahmad ngarasa sugema oge. Regreg ku ayana Gan Abdul. Nunya-nya mikanya ah jeng mika asihna ka eulis. Bari apanan geus janji bari semarengan keur saterusna muarek pajauh deui para mitra ayeuna mah dianggap sagala rupana geus rengse saterusna Aki Ahmad jeung Pak RT pamitan mula. Nya kitu deui nini isih jeung Bu RT ayeuna mah sajamulang ka imahna masing-masing najan dicarek ge ku eulis da puguh maksa majarkeun teh melang hayam candi teh belang domba candi pangaritkeun. Da terus wereka mulangna teh harita nu rek mulang teh diijina. Waktosna seueur. Turupina para mitra dicekapkeun dugi ka dieu bae heula carios nyambung judulna eulis anu. Karangan Koswara dina bagian ka-23. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanan. Sapu nyere, pegat simpai, paturai, patepang deui. Wujeng kantun bae, ma.